Nasrullah, bangkitlah untuk agama, bangkitlah untuk negara, satukan hati, satukan jiwa, musuh di depan mata, lawan dia sampai berdarah, untuk agama dan negara, tercinta kematian. Tarojol ayat tatangga urang gernaon nyata abdi teh teh keur bingung ku naon rek masak atuh tinggal keur masak mah lain tina masalah derna ngan beas teu aya tinggal meuli lain masalah meulina ngan artos teu aya. Jadi anjeun teh teu gaduh artos kangge meser beas kangge maparinan tua bojo sareng keluarga mumun pisan ye di abdi dipasihan urang ku tatangga 100.000 diterima ku urang eta artos dengan wasilah tatangi urang hakikat nama Allah anu nyaeta ngoyatkeun hate golongan jalma sehingga tertarik dina atina daek mere duit ka urang. Maka ketika urang narima eta artos ceuk akal ka harti lamun ceuk urang nuhunkeun ka si eta nuhun pisan nyaritakeun hakikat maka Gusti Allah ngan wasilahna aya eta ceuk akal ka harti lamun ceuk urang nganuhunkeun ka si eta. Naon nu jadi sababna? Nu jadi cukang lantaran datangna rezeki ka urang sehingga urang meunangkeun eta artos 100.000, urang tiasa meuli beas, urang tiasa maparinan tuang eta bojo sareng putra urang ceuk akal ka harti. Lamun ceuk urang nganuhunkeun ka si eta. Sabalikna di mana-mana urang teu nganuhunkeun ka si eta, maka urang disebat teh golongan jalma anu eueuh kaera. Boga rasa nganuhunkeun cing atuh ku nganuhunkeun maka ku kalimat nuhun itu adalah satu gambaran betapa ceuk akal ka harti kenapa si eta bisa nganuhunkeun karena dengan wasilah eta nyaritakeun tina kagungan Kangjeng Nabi anu diuningakeun ku Allah Subhanahu wa taala moal aya makhluk-makhluk anu sanes upami Allah teu nyiptakeun Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika bercerita ulama di kitab Madani Suhud yang paling pertama diciptakan ku Allah itu adalah nur Nabi urang sadayana kalimatna qabido qabdatan min nurihi domirna hudi rujuna ila Allah ka Gusti Allah. Saat Allah nyiptakeun makhluk-makhluk anu sanesna maka yang paling pertama diciptakan ku Allah itu adalah nur Nabi urang sadayana. Diciptakeun ku Allah teh qabido qabdatan min nurihi, Allah nyana tina zatna Allah sakepeul eta cahaya maka disimpan eta cahaya di payeunan Allah sujud eta cahaya maka saur Allah ka eta cahaya ya nur kami nyiptakeun anjeun jeung kami mere ngaran anjeun kalawan ngaran Muhammad. Istimewana Nabi urang sadayana yang paling pertama diciptakan ku Allah, bahkan yang memberikan nama kepada Nabi kita itu adalah Zat Allah Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu Wahda. Kalau Zat Allah sudah memberikan nama kepada makhluk itu, berarti itu makhluk sangat dispesialkan ku Allah Subhanahu wa taala dengan nama Muhammad. Maka kedudukan lafaz Muhammad saud ulama ahli sorok lebih mubalaghah daripada lafaz Mahmud sekalipun dua segata isi maf'ul. Mahmud tina hamidah yahmadu hamdan fahuwa hamidun wa dzaka mahmudun hartina anu dipuji. Ketika sulasi mujarrad dilebetkeun kana sulasi majid warna kahiji bab gadua ditaban ku tasdid dina ain fi'lna maka berubah jadi hamada yuhamidu tahmidan tahmidatan fahuwa muhamidun wa dzaka muhammadun maka lafaz Muhammad lebih mubalaghah daripada lafaz Mahmud, arti daripada Muhammad anu dipuji. Terpujinya Nabi urang sarena bukan dina segi asma, dohir dan batinnya terpuji. Penglihatannya dihiasi dengan Muhammad, pendengarannya dihiasi dengan Muhammad, berbicaranya dihiasi dengan Muhammad, langkahnya dihiasi dengan Muhammad, cara bertetangganya dihiasi dengan Muhammad, cara berumah tangganya dihiasi dengan Muhammad, cara memberikan pendidikan kepada anaknya dihiasi dengan Muhammad, cara mengajar kepada jamaahnya dihiasi dengan Muhammad. Apapun yang kita ceritakan tentang keagungan keistimewaan Nabi urang sadayana seluruhnya dohirnya dan batinnya dihiasi dengan Muhammad anu dipuji. Maka ketika cahaya anu diuningakeun ku pun guru
Pada saat eta cahaya disimpan cenah dina tonggongna Nabi Allah Adam alaihi salatu wasalam. Ketika cahaya Nabi urang sadaya disimpan dina tonggongna Nabi Allah Adam alaihi salatu wasalam, maka serta-merta seluruh para malaikat sukupan berjajar di belakang Nabi Adam, di belakang Nabi Adam. Lalu Nabi Adam nahar, ya Rob, naon pangna ieu malaikat ngajajar dina kayan takriman wa taqdiman, ngagungkeun, ngamuliakeun, ngajajar dipengkeun abdi. Saur Allah, Adam, karena dina tonggong anjeun disimpan cahaya anu diciptakeun ku kami pang awalna dalam hal pengutusan pang akhirna. Maka dirinya Nabi Adam nyuhunkeun ka Allah, ya Rob, pindahkeun eta cahaya pimakdami di payeuneun abdi. Ketika cahaya Nabi urang sadaya disimpan di payeuneun Nabi Adam alaihi salatu wasallam, bijab hatihi dina ta'ar Nabi Adam, maka serta-merta seluruh para malaikat berjajar di depan Nabi Adam dina kayan takriman wa taqdiman, dengan sebab ngagungkeun ngamuliakeun eta malaikat ningal cahaya dina ta'ar Nabi Adam. Cahaya siapa? Cahaya Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng didinya Nabi Adam hoyong menikmati eta nikmatna cahaya, hoyong menikmati eta indahna cahaya. Maka ku Allah, Nabi Adam nyuhunkeun ka Allah, ya Rob, alihkeun eta cahaya teh kana tungtung curug abdi. Maka ketika cahaya Nabi urang sadayana dialihkeun kana tungtung curug Nabi Adam alaihi salatu wasalam, Nabi Adam menikmati indahnya, agungnya itu cahaya. Maka ketika Nabi Adam menikmati itu cahaya, Nabi Adam bari ngaoskeun la ilaha illallah. Ketika illallah maka diacirkeun curugna. Ulama ahli fikih meningatkeun, ketika urang keur tahiyat awal atau nabi tahiyat akhir teu acan ngucapkeun illallah, maka pandangan urang sunnah ninggalkeun pangsujudan. Ketika urang ngaoskeun at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin, maka pandangan urang sunat ninggalkeun pangsujudan. Tapi ketika mengucapkan dua kalimat syahadat, urang ngaoskeun la asyhadu an la ilaha illallah, pada saat kalimat illallah curugna diacirkeun, maka sunat pandangan urang ninggal kana tungtung curug walau hijaban kangge istri kahalangan kumu kena, sanajan kahalangan kumu kena, maka sunat ketika urang tos diangkatkeun ieu curug ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah, pandangan urang berpindah ninggal kana tungtung curug urang. Pada saat itu Nabi Allah Adam alaihi salatu wasallam menikmati indahnya, agungnya, hebatnya cahaya Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad. Berbicara tina masalah nama, tidak ada nama yang paling indah di antara nama-nama makhluk terkecuali nama Nabi kita. Tidak ada nama yang paling hebat di antara nama-nama makhluk terkecuali nama Nabi kita. Kenapa nama Nabi kita yang paling hebat di antara nama makhluk? Kenapa nama Nabi kita yang paling istimewa di antara nama-nama makhluk? Karena yang memberikan nama kepada Nabi kita dat Allah yang maha indah, dat Allah yang maha mulia, dat Allah yang maha gagah, dat Allah Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu Wahda. Kalau dat Allah sudah memberikan nama kepada makhluk itu, maka makhluk itu sangat spesial. Di Tauhid dan di kitab Al-Barjanji, ketika malaikat Jibril lunsur ka jantan ibunda Kangjeng Nabi, fasammihi idza wada'tihi Muhammad. Pek aranan ku anjeun di mana-mana jabang bayi budak lahir ka alam dunya dengan nama Muhammad. Tabaruk kana jenengan. Tabaruk kana jenengan. Dina kitab takrib diuningakeun, andai kata di bumi urang, apakah caroge urang, apakah putra pamaget urang di jenengan Muhammad bari tujuanna li tabaruk ngalap berkah, maka eta bumi jeung pangusina jadi diberkahkeun dengan sebab agungna eta asma junjunan urang sadaya. Ceuk akal kaharti lamun urang ngagungkeun ka Kangjeng Nabi, nepikeun kabebeakan oge. Nepikeun kabebeakan karena wasilahna moal aya urang. Kapungkur aya sahabat Kangjeng Nabi. Anu cintana ka Kangjeng Nabi bukan hanya lipstik, bukan hanya pembicaraan, tapi dohir batin anjeunna mika cinta ka Kangjeng Nabi. Sabadana anjeunna beres berperang jeung Kangjeng Nabi, da kapungkur mah atuh gaduh caroge teh disobrog-sobrogkeun ku bojona teh ka Kangjeng Nabi supados ngiring perang. Satu kebanggaan apabila suaminya atau anak laki-lakinya gugur di medan perang, ikut bertempur jeung junjunan. Suami istri ngobrol. Lalu bahasa urang mah mending hayang bapak teh tuang sareng Kangjeng Nabi. Awas tuang ngariung sareng golongan jelema nu berilmu itu moal bisa kaundang ka jenting 100 suapan jeung jelema nu berilmu.
Sahua pan walau lukmatan, sanajan sahua kurang tua berjamaah sareng golongan jalma nu berilmu, itu beda faedahna. Maka itu suami istri ngobrol, "Mam hoyong tuang sareng Kangjeng Nabi di ieu bumi hoyong kaberkahan." Dina obrolan eta direspon kudu janten bojona, "Pak, mama ge sami. Atuh lamun kitu mah urang ulama jungjunan, enjing supados eta sumping sasarangan tuang sareng urang sareng putra urang." Mangga atuh Pak. Angkat ka jungjunan. Begitu dina hasil obrolan sareng jungjunan insyaallah bade dongkap enjing. Bunga nu taya hingga. Kebahagiaan yang tidak tergantikan dengan yang lain. Ketika baginda Rasul sejak bade dongkap ka bumi dina kayan bade tuang sareng. Maka dina kagungan